Beudang kieu euy jigana neangan nu seger-seger ngeunah ieu mah euy duh. Kana kulkas ah. Eh, kunaon maneh buka kulkas? Henteu, kur hareudang teu kuat muka kulkas teh. Ah, sarua we maneh teh. Hayang atuh urang hayang atuh Doy. Yo atuh ari hayang mah lah. Ah, segala we Doy, dia atuh Doy lah. Nyanya pe atuhan Doy, Doy, Doy. Tampi lah. Nih, An bantuan tuh, enemy has been slain. Launch attack. Garing kieu euy, aduh anjing bantuan euy. Our Di eta turret tah has aduh, been destroyed. toran aduh. Garing gitu cayan. Ganjang bantuan bantuan eh. Request backup. Aing teh aduh anjing geura aing. Naon maneh bieu? Harta karun atuh. Korongnya. Heuh, korong. Ih, jorok bos. Bae atuh saeutik mah moal matak beda sieun. Ari maneh puasa teu? Kan apa meureun ari ngorong jero teuing teh batal bos. Puasa tuh, tapi dah ari ngorong jero teh nikmat. Ya. Ari sia kunaon jiga nu gelo wae sia teh. Seserian bere juga kan jiga nu bunga. Nya tuh bunga pisan ieu pokona mah tiada tara. Bunga kunaon? Cing ah, sok kepo maneh mah kerjaan urang. Heeh, sok we atuh tuluykeun. Wah bener ya Bang Gelo maneh moal katulungan sia teh. Tadi seserian ayeuna ceurik cerikan naon maneh teh? Batal sia puasa? Kajeun lah, batal puasa ge. Aing rudet lah, putuskeun kurana. Lebok sia. Dim, mana kacamata urang nu kamari mana diinjem? Iya, ngan potong. Nah, aing mana dipotongkeun? Bae atuh teu aja, kayak kuing digentian. Lain masalah nu digantiana. Mana nu tapi kan nu barang batur? Si awan ka aing. Astagfirullahaladzim, marah gelut. Arenggeus, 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 arenggeus. Nah, ribut kieu atuh. Parwasa teh marana kehed, batal sia puasana. Lah, batal mah tinggal dahar. Astagfirullahaladzim. Pek tuluykeun we lah. Astagfirullahaladzim. Mana keur ningali naon? Biasa we ngisi waktu. Ngisi waktu mah lain nu kitu, anggur mata darusan meh barokah. Bae we mah aing. Nah, isi karon ngagas. Bae atuh. Nah, sia heuras. Miluan atuh. Ah, siap. Tulis versi marane. Lupa-lupa nu pemadagan puasa. Jeung tong hilap oge. Like, comment, share, jeung subscribe.